Eh, Naon, atuh Bray? ketingalian sia Kan teh. urang halangan. Urang rek nanya ka maneh? Naon? Pangajawabkeun heuh. Sok. Genep dikali genep ditambah 5 sama dengan berapa, Haji? Ih, si anjing mere pertanyaan teh. Nikat kudu ribet gitu. Da urang teh lain profesor, Bray. Eh, santera dijawab, Ji. Teu Berapa apal. teh? Ah, anjing, mana yang tidak memakan bangku sekolah? Selama ini kamu kemana, Haji? Gitu we teu Da bisa. emang can pernah ngadar bangku sekolah urang mah. Alah kan aya tuh paket C, paket nu lain gitu. Ya, dan meskipun aya paket C, paket D, paket B, paket truk oge da. Naon atuh rek naon nih ih ngadar bangku sekolah. Eta teh wawasan, Ji. Mana lamun salah gawe pasti ditanya. Gitu. Banyak katanya mun misalkan orang erek interview ka keluar perusahaan Ya, heeh. di dinya pernah ngadar bangku sekolah. Banyak. Dijawab, pernah saya sampai tingkat menengah atas, Pak. Bi, gitu, Ji. Astagfirullahaladzim, Bray. Heuy. Emang di dinya pernah ngadar bangku sekolah? Buset, Ji, ulah nanyakeun urang, urang mah ti MI nepikeun ka jenjang lebih tinggi. Parah. Nah, Ini parah di dinya Nah, siga nu itu euweuh parah. deui. Nah, euweuh deui. Nya siga nu euweuh di dahareun. Nah, di dahar siapa? Eh, eta bieu ngomongna ngadahar bangku sekolah. Puguh darinyu. Ji, atuh eta mah hiasan, kiasan, Ji. Eta Kudu teh. jelas nah naon oge. Sakola maksud aing Tah mun teh. kitu mah atuh heueuh, da bieu mah atuh ngomongna pernah ngadar bangku sekolah teh nya da can pernah dalin rinyu uing mah. Hese ngomong jeung tong tolang Berarti nangka, di dinya kudu rinyu. jelas. Aing Tuh, lain kusen urang rinyu. loba tuh kusen tuh. Gedeng bisi ditinju.